Demung Janggala. Gilang Kasna di channel Dongeng Sunda Kang Gilang, sejak medar hiji carita dongeng Sunda karya Patatang Sumarsono dina judul Demung Janggala. Kajadian riribuh di wewengkon Kadipatian Ukur, lalampahan hiji budak lalaki nu katalangsara. Alatan dibeberik urek di alapati, tapi nasib mawa manehna dikukut ku pamimpin begal. Ngegedurna senedengdam, turasa kesono numokaha, kalancik awewena. Penghilap subscribe, jempolna, aktifkan tanda loncengna, supados tika kantun cario salajengna, sarang diantos silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar carita dongeng Sunda karya Tatang Sumarsono dina judul Demung Janggala. Wilujeng adangukeun waluya dongeng Sunda. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia. Panan poe karek meletek di langit wetan, anu ngalolos geus rada jauh ninggalkeun lembur. Akhirna angga leumpang ti hareup dituturkeun ku Sinini bari ngais budak. Tukang ngeunana embi rukmi nungtun budak sadua-dua ari demung leumpangna teh pang tukangna bari manggul babawaan. Hareupeunana embi mirah ngelek buntelan. Da puguh ngarana oge ngalolos atuh dina nyokot jalan oge milih anu sakirana suni ngarah henteu mindang pasaran dog jeung anu lian anu lumaku terus nalikreuh mipir lamping nyorang pagunungan kabeneran ti loba mang dihalangan ari lain gawir anu nawing jeung walungan raaseun mah akhirna angga nyokot jugjugeun ka beulah kidul sangkan leuwih enteng ngajauhan wewengkon Ukur. Beki kidul jalan anu disorang teh beki harah-raeun, gunungna beki laluhur, leuweungna beki geuman. Kasorenakeun marahna cunduk ka tempat anu rada negla ku sabab pamuhalaan lamun neruskeun nalampahan. Akhirna angga ngajak reureuh di dinya sabab lamun kapeutingan di leuweung mah bakal leuwih barabe. Dok-dak nuaran heula awis sagede-gede pigeulang leungeun. Lain rek kuriak rongkah tapi keur nyieun saung lulumayana. Tambah disimbutan teuing ibu di tiungan langit lenglang. Babakuna mah ngajaga barudak bisi ngadak-ngadak galingging panas tiris atawa asup angin. Saung wawayagon dadamparna ngandelkeun amparan jukut minangka hatip nadang daunan diamparkeun padu iu. Najan dibawa balurat kacida anak jeung incu akhirna angga teu kadenge ngarasula. Jiga anu geus pasrah bebeakan nyanggakeun hirup katut huripna kana takdir tiang manon. Ngandemung anu reman guligah teh manehna asa dibeungbeuratan dosa. Dihenteu-henteu oge alatan pamolah dirina pangna akhirna angga sakula warga tapi ka kadungsang-dungsang teh. Embi, hampura kuring omongna. Anu diajak nyarita tiba ngareret meusan
rumah sa kuring-kurang jejehan tungtungna sararia ka bawa baruba omongna deui mana kitu oge geus nasibna meureun alo embi Rukmi nu ngawalon teh sedang adina mah kalah katungkul bari murutan bitis untungna teh dahareun keur sahariteun mah kaburu keneh mawa basa tadi janari tatahar indit teuing sabaraha canggeum beas anu diwadahan kana ruas awit temen keur isukan mah teuing naon anu kudu diasakan. Peutingna sararea gemprah di jero saung tangtu kana patetep tepuguh tempatna heureut. Ngan demung anu masih keneh candukul keneh teh. Diuk nyang hareup pandurukan kira-kira 2 deupa titihang saung. Kabeneran langit lenglang cacak lamun harita hujan piraku sararea teh jari brug, teh jeje brugan. Sabot keun ngasur-ngasur seuneu kadenge aya nu hudang, kudemung direret anu anyar hudang teh terus diuk dina tunjang tunjangan anu sejen. Nah, geus lilir deui embi. Lain lilir, tadi tak tadi oge henteu bisa peureum, tembal embi Mirah. Reuhkeun wae heula atuh. Ngaresukan jag-jag deui. Pandalakon teh panjang kene. Asa jara rawuh pitunduheun. Omongna geuning aloge candukul kene. Ih, ari kurik mah pan kudu tugur. Bisa aya naon-naon. Pokna bari neundeun deui pangpung garing. Embi. Nah, bet mogogan kahayang juragan Demang. Nyesaha anu mogogan embe mah teu rumasa anu nolak pamundutna mah kapan aki jadi embe mah sadianya nya ari pikeun kasalametan sararea mah tembalna alon najan embe sorangan bakal jadi korban ari geus pandawa deui pilihan dina ayeuna oge dina nyana oge embe boga pamilih bet pimanaeun teuing bisa laksana naha. Anu ditanya teburu-buru ngawalonan. Nah, Hambi, demung nanya deui. Teu umum tuh dah, mun awewe ngabijilan, teh lama. Ari embi geus boga pamilih sorangan. Teu ngajawab ukur ngareret meusan, luk ditungkul. Kumaha, embi, demung keukeuh tetelepek. Naon tea? Bat kalah Malik nanya. Itu ari si embi malaweung. Embi geus boga pamilih sorangan, Can. Demung Malik kandeui pananyana. Manilila deui rek ngajawabna teh. Tapi akhirna mah teh burung ngab da anu nanya Malik keukeuh menta jawab pokna. Ari kangaranan manusa, tangtu wae dibarengan ku angen-angenna. Hayang kitu, hayang ka anu kitu. Ngan mimindangna mah nu jadi angen-angenan teh sok papaling pang jeung kenyataan. Keur kuring mah asa lieur jawaban bi teh teu kaharti. Nah rek ka manalosna. Nya meureun matak lieur keur anu teu surti mah. Rek kuring ka asup anu teu surti kitu. Jiga nanya. Matak teu ngarti oge. Tembalna alon. Geus alon. Nyaritakeun perkara anu kitu mah kudu dina mangsarine. Ngarah puguh namperna dina angen. Demung teu nyawara sanyana manehna oge keur ngalelebah sakur anu diomongkeun ku bibi Nabil. Ngan nya kitu apan kiwari mah lain keur mangsanarine. Hese rek di badena. Nenjo anu cindukul di jero saung demung betras kalanceuk nya si Acik oge bari tok itu diukna teh. Basa keur dibeberik musuh terus kalangsu teh jeung asana teh ku kabeneran pisan harita oge si Acik teh kira-kira keur umur saumur jeung embi Mirah. Pikiran demung kumalayang ka mangsa nu geus kaliwat. Bruh breh deui lalakon heubeul mangsa manehna dibawa ngalolos ninggalkeun dayeuh.
lalakon anu tisubuh-subuh jadi sawangan najan ukur kumanehna sorangan sorangane. Najan ukur kumanehna sorangan sasorangane. Isukna anu luntan terus gendir dalam pahanana geus mimiti karasa leuseuh da puguh anu geus disorang teh. Kaitung jauh teuing geus aya ti bawahan mana harita teh ngancik pangarasa maranehna mah geus nyaliwatan watas wewengkon ukur. Pas sore nanya anjog ka hiji lembur anu rada gegek akhirna enggak pengangguran nanya kanu kabeneran pasang rok di jalan. Nah ieu teh lembur teh asup wewengkon mana? Kandang pesinun, tembalna. Akhirna enggak ngajak ngarar bedinya bubuhan loba padumukna. Atuh sakalian meuting mah teh hese da loba nu ngahiap-hiap najan kitu akhirna enggak pipilih heula. Henteu dapon milu ngarar. Kang ngaraning anu ngalolos najan geus aya di dayeuh sejen oge ari ati-ati mah angger kudu. Ngahaja milu meuting teh di imah anu rada nenggang, tapi nya kitu angger wae jul-jul narepungan. Basana teh hoyong terang dongengna. Bubuhan akhirna enggak capek tang nyarita ka turug-turug dina dirina sumorot komara. Atuh urang dinya teh jul-jol, jol-jol rarasa penanggapna. Jeuk angkanan maranehna ieu jalma teh tangtuna oge henteu samanea tetela tuda. Lega luang matur jembar panalarna. Atuh salila ngariung teh kiseh mah anu pangmindengna ngabuih sedang urang dinya mah samet hookeun ngabandungan. Anu matrak isukna teh pribumi jol-jol nyarita. Ulah teras teh neraskeun angkat juragan. Mending di dieu we. Linggih mah. Margi abdi sadaya teh asa gaduh anu dipikolo. Har meureun matakna barubahkeun ka urang dieu. Walon akhirangga. Ah henteu. Nah da teu matakna sahkeun ieu. Bilih peryogi ku pangareban. Keun saung butut we mah urang rareong ngamidamalna. Sageuy urang dieu bah teu kersaeun. Atuh bilih badan neraskeun garapan kana tatanen moal jadi pamengan dalahan ublung ablak kene. Omong pribumi. Nuhun kana pangangkena. Tapi rupina moal tiasa mutuskeun ayeuna perkawis ngababakan di dieu mah. Upami kawidian teh badan neraskeun ngiring ngararep di dieu we 2-3 dinten deui mah. Sumangga teh teuing. Omong pribumi. Akhirna enggak nimbang-nimbang kana panyambat pribumi. Lila dibawang diutahkan di salik sik tapi ka buuk letikna. Kumaha lamun orang terus matuh di dia? Nanya ke kulawargana. Perkawis etamanya enggakkan. Tembal mbi Rukmi sarta terus diheuhan ku indungna. Kumaha mung nanya ka incuna. Ih, ari kuring mah atoh nu aya. Kahijina tempatna kaitung pigagenaheun. Kadua teh nampeu ka dayeuh meureun moal ka geridig teh inggu pangagung, tembal demu. Tilepoe ti harita urang dinya cucih ngalelemah pi imaheun. Najan teu dihiras jul-jul daratang sorangan aya nu manggul ka imeunang nu uskeut. Aya nu ngawelit keur pihatipeun nek trekan batu keur tatapakan pokona mah rame ku anu dokdak kuriak. Sanggeus rada lila ngilang-ngilang pimatuheun akhirna enggak ngilang-ngilang pihumaeun. Kabeneran manggih lahan anu teu pibanggaeun nyacarna lahan mayat bahengidul tatonden alus mawatna di juru-juru narajeg dapuran kawung moal hese kupi gulaun lakar daek nigur jeng nyadapna lakar daek ninggur jeng nyadapna bubuhan kana tani geus maranti akhirna enggak jol-jol ngalemah ngurus pakaya bibinihan palawijang haja milihan heula anu hasilna picukuleun. Anu mata kurang lebih 3 bulan tisaprak matuh didinya kebonang ngaremplo hejo.
Pare humagus menit tinggal iap dapuranana mualila dioge bakal rambai alaun rawui bewengen. Ki, kuring teh mual rek salila nama tuh di dia. Omong demung dina hiji poe. Naha, kahiji melangka kolot. Sabab basa lunta di imah teh bebeja na mualila. Karunya bisi melangen atau kaduana kuring oge boga keneh pancen liana ya arik itu mah akin teh bisa ngehalang-halangan pepeje engke hidep kudu leukeun ngalongokan ka dieu tepiraku atau kuring juledar ka kolot sorangan omong demung aki mah ngan bisa sambung dunga pamaksudan hidep sing tin kanan make rada ngarakacak demung teh ngadenge kitu mah. Pas sorena waktu menehna keur nguyab-nguyab jukut di jigireun kandang domba embim mirah nyampeurkeun paroman asa beda ti biasa. Ari sugan alo teh rek salilana matuh di dieu. Omongna lain tebetah ambi tapi ku maha tudakuin kudu panjang kena lalakon ulah poho kak ambi moal komode lamun ke ayam mangsa narine saenya na kamari oge rine ngan alok kekeh te surti rine teker ambi kerkuring ma acan walon demu ah alo tong mau tating atu kapaksaku kaayaan ambi. Nah aku naon gitu milumang melangken tembal na alon bari tungkul melang gening ayah keneh anu mang melangken ari aing harianen temi surti ka anu mika melang na tapi mun ngagugu kana kamelang batur ira harek cunduk kana pang juga apan lalakon teh masih keneh panjang da ayin namah udagan teh karek samot tembong gelor. Jauh hamo burung cunduk, anggang hamo burung datang. Demung geus anjog deui ka wewengkon ukur, tidinya mah lumampah nasa salingkeran, pikeun nyingkahan paramean. Lebah sisimpangan maneh nangaran degheula. Jalan anu lempeng beras naka janggala ari anu mengkol ngatuhu liliwatan ka urut lembur akirangga naha mending ka mana heula ah rek lempeng wae cenah pokna dina jero hate tapi karek oge sebab baraha lengkah bet ngadadak aya pikiran hayang nyimpang ka lembur anu fungsi jadi pamatuhan akina saha anu nyaho aing bakal menang katerangan anyar anu rea gunana kitu grentesna. Kebeneran jalan liliwatan teh simpe, kitu deui sawatara lembur laleutik asa ilang dangiang. Barang cunduk anu dijug-jug manehna pohara ngejenghokna, imah akirangga geus rata jeung taneuh ancur jadi lebu. Anu nyesa teh karita tapakanana parentul dina sela-sela dapuran cecendet, kawas anu geus lila di huruna. Sabab tatangkalan anu jaradi geus katembong ngaliak, pangauban anu tadina haneuteun teh kiwari geus salin. Kiwari geus salin jenis jadi dungus paingan tita tadi teka tenjo ejal mang lampreng omongna dina jero hate jiga namah pangeusi lembur ngarasa ginggiapeun tapi kamaranehna nyaringkah tidinya teuing saheulaanan teuing rek salilana. Demung tuwa kaincah tidinya najan ti cicing di tempat negerak oge ngahaja nyalingkrek ka tukang ngentat tangkalan
bisi aya batur anu pangangguran nyerangkeun. Rada lila ngalarentuk bari mikir-mikir kudu kumaha nyapi pataeun. Keur kitu katenjo anu ngrunyung anu balik ti huma jiga nama. Anu anyar datang teh ka cidaruah seunana barang kudemung disampeurkeun malah jigana teh. Arek ngabeng beos deui najan harita katenjo semuka sima. Ari ieu imah iraha kahuruanna? Demung miheula ananya. Teu kasik ngajawab kalah mencong ka anu nanyana bangun anu rada curiga. Iraha mamang? Iraha kahuruanna? Nanya deui. Sanes kahuruan da, tembalna. Sanes kahuruan kumaha? Apan sih dik ieu buktina geus jadi lebu? Sanes kahuruan tapi ngahaja dihuru, tembalna alon sari-sari anu kalepasan nyarita. Diduruku saha? Duh, ka atuh jang. Mamang mah teh apal inya margi sanes urang lembur ieu. Tidinya tipeuntas. Ari pangisina kumaha salamet? Nanya deui api-api teu nyaho. Datos kosong waktu diduruk teh. Dua dinten ti saangkatna juragan Rangga ieu bumi teh lajeng diduruk. Tapi mamang oge ukur terang tina wartos. Tembalna bangun anu kacida ati-atina bisi salah pok. Demu ngahuleng geus tegwe yen anu boga gawe teh tangtuna usung esang ti pademangan. Moal saha deui jigana teh alatan meupeuskeu yang rumeh anu rek diraponan kumaranehna bet ka sampak suwung. Hutang uyah bayar uyah, hutang seuneu bayar seuneu. Dur, najan tepi ka mana oge. Ku aing muat di sang hareupan, omongna dina jero hate. Harita kene demung geus boga larancang rek ngajorag pademangan. Diduruk sia, moal diisukeun deui. Weut di ieu kene. Geus buleud patekadanana, tapi ngadadak manehna inget kana caritaan akhirna pikir heula masing asak ulah sok kejot borosot. Lang deui ngahulang nimbang-nimbang patekadanana anu bieu geus kedal tina dadana. Jorojoy aya pikir nu sejen, mantak naon mun sejen waktu susuganan aya lolongkrang anu leuwih merena. Jeung deui masing kalah kumaha oge gawe rongkah kawas kitu mah kudu bari reongan jeung anu lian. Asa pamohalan mun dipigawe ku sorangan. Cindekna bolay, dagis kasawang untung rugina demung gesat gesut mulang ka janggala. Barang datang ka sampak bapak kukutna keur ngahulang semu bingung di imah karasa combrek. Ari lain tas di mana? Bapak kukutna ujug-ujug ngahau. Hampura uing bah, omong demu. Rumah sa uing indit di labare jeung teu pupulih heula. Heeh, tas di mana? Kieu bah. Terus bari dongengkeun sakur anu karandapan ku manehna. Bapak kukutna ngabandungan gemet pisan. Sanggeus lalakon tamat ka karapok nyarita. Nah atuh manika malinaan, silaing geus nyiksa ka dewek, utamana mah ka indung silaing. Hampura bah. Uing teh taya pisan waktu pikeun mere bejak heula. Kumaha tuh da? Bongan kitu kaayaanana. Lain teu inget ka emak jeung ka abah. Ari sababna ka itu oge uing wajib bumela da tunggal kolot sorangan keneh, omongna. Mana ari emak? Indung silaing, hayu tuturkeun dewek. Bapak kukutna kalah nyarita. Ju turun koreleng ka pipireun imah, demung nuturkeun manehna tacan bisa ngira-ngira ka mana losna pamaksudan bapak kukutna. Ah, iya. Okna bari nunjuk gundukan taneuh beureum. Bah, ngan sakitu anu kedal tina biwirna. Tah, aya di dieu indung silaing mah. Ngadadak asa leulis paya tangan pangawasa, ampir-ampiran teu kuat tenang tung oge malah.
maneh na ngeluk bari nungkupan beungeut asa loba budal keuneun anu nyelak ti jeroan dada. Tapi dina ti corona karasa aya nu ngahalangan. Sang geus rada lila ka kara bapa kukutna nyarita deui. Cenah ti barang manehna teu balik-balik indung kukutna teh terus ngareunggeuy, gering nangtung teu menyat deui. Si lain teh disangka paeh. Mana mulan malen taya bejana oge. Komo deui barang di lembur sejen guyur aya nu manggih bangke ngababengkang di walungan. Anu awak jeung beungeutna teh geus raca tapak pakarang. Ku anu mawa beja digambarkeun dedeganana. Ari indung maneh betul jol yakin yang anu paeh teh anakna. Anu mata gering pikirna beki panna. Dawe ku namaan tancap nya yakin. Nah ku abah teh dibuktikeun heula tuh. Omong demung. Geus eta oge. Ku dewek tengah haja layon teh diteangan hanjakal ku urang ditugas dua poe dikubur. Tudak cenah bau nagus nataku. Walon abah demung. Sanyana dewek asa kurang kumaha nyarita. Tapi indung maneh keukeuh we mageuhan anggapanana. Saban poe taya deui anu dipicang cem iwal silaing antuk lamah tepi ka hanteuna. Demung ukur ngahulang. Rumah sadirina salah tur jadi tukang lantaran indung kukutna kagegeringan. Ayeuna mah rek kumaha deui pikarep pendam moal bisa dibalikan deui. Najan cerit lolong seran bari carekna tepi ka bijil cimata getih oge moal aya gunana. Nunggeus mah nya enggeus tinggal neuteup pika hareupeun. Jalan sorangan masih keneh ngembat panjang tur moal kurang tarahalna. Sugri pamirsa, urang keundeun di handeuleum hieum, urang tunda di hanjuang siang, paranti nyokot ninggalkeun. Poe isuk urang sampeur deui. Urang cekapkeun dugi ka dieu heula. Pedaran acara dongeng Sunda Kang Gilang dina judul Demung Janggala. Wilujeng kantun. Waluya dongeng Sunda.